sama kabeh hatur Bapak diterima jang tekantun atuh ka emak diterima jang kunaon dawala sedap mak tadi ka kuping ku emak abdi kikieuan teh pedah emak inung samperan sanes mak demi Allah abdi mama sanes emak di aku inung lahir batin anu wajib dihormat ku jisim abdi kunaon atuh dawala sedap kunaon Asia sagelo-gelona ge aing moal nepi ka ngahamplas tangkal kalapa tong ka mana karep ngabohong teh dileuwihan wae maka jeung dihormat da lain bendera lain kana omongan dileuwihan aya duit dikurangan wae aing jelajeng sia lanjut nanahaon aya kitu patut mah tuh Pak kana kitu Pak geus jang dawala jang tong saruana cuy ngaduh gitu Pak lain gitu aya ka adik kudu mere contoh nu hade ka adik teh lain ieu mah mere contoh teu ejreug da sia ge sarua teu ejreug goblok budak-budak teu sia balong batur dibedah-bedahkeun aing mah ngabedahkeun balong satu teh dititah kudu gablegna da laukna mah teu dibawa dihantam ku manehna ieu we penyebar hoak majurkeun aing nu ngabedah-bedahkeun make uteung da aing apal naon merong tak tanya heula tukang da aing eling kene popoean make diletakan ku saha diletakan ku si gareng atuh nuduh ka aing da tadi mah boh maning tong ka mana karep ente ngomong bro dawala ayeuna lain dawa kamari anu dijejek ngajedong anu dicarek cicing moal ngajedong nu kieu cicing eta epesan sia mah sok kayaknya ya kana bener masih dawala wani nying hareup bayar 5.000 tegablek goblok gak jang dawala tengenah tuh fitnah nyebar fitnah cing inget sasanget-sanget na leuweung moal sanget tibatan sungut sanajan ente heureuy sanajan heureuy tapi lamun katarimana serius majarkeun aing teh eling kalakah molor teh hayang dipapatan ku adi aing kadenge meureun ku si laing bieu ceuk sinen jeung alok sanajan dina wangunan rumpaka lagu tapi eusina mah mungguhing jero lamun can kapangi cek alok jeung sinen bieu ulah waka suka seuri lamun can pangih jeung jati diri eta di mana-mana geus apa kana jati diri maka seuri dina sanubari luyu jeung kajadian si laing ayeuna tah si laing teh geus leungiteun jati diri oh iya ciri anu mandiri anu ngancik dan diri si laing geus leungit lali kana purwa daksina purwa wiwitan daksina wakasanana poho si laing teh kana kawajiban manusia yen manusia teh wajibna teh nyaahan dedekan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun nganteur kanu sieun eta kawajiban manusia laras anu tungtungna si laing jati kasilih ku junti nu nya di lain-lain nu lain di nya orayan di baleuli datang oranyaan di tenggelan eta sumohon Pak dingikeun sia cicing tah dewek moal mempersoalkeun kalakuan si laing anu geus-geus
ngan dewek rek wawadi eta kalakuan si laing anu geus teh kudu jadi enteng keur si laing ya laras jadi ilmu sabab anu kadeuleu nu katempo jeung nu karasa kudu jadi ilmu lamun teu jadi ilmu rugi semohon laras pelan tak dewek rek nanyakeun ka si laing sabab naon hakim geus netepkeun sagala rupa kajadian moal jadi tanpa sabab moal aya hasib lamun eueuh seuneu semohon tah lamun aya naon-naon si laing teh ngomong ka dewek da dewek teh goreng-goreng oge bapak si laing buruk-buruk papan jati dewek teh kalau si laing bapak si laing lamun aya naon-naon beureun bisa batur pakumaha jeung dewek lamun aya kahayang pek gerang ngomong anu kadada nu kaduduga ku dewek meureunan dilaksanakeun lamun henteu mah wayahna da kayan dewek saperti kieu pek pok jeung prak naon kahayang si laing cik jawab sia tong totonyok atuh ngajedong siana ngajedong ai babatok sia aing ke dinas teh sia teh wae babatok sia abina-bina teuing heureuy teh mana wae sok gerang ngomong hatur sewu nuhun laksa ketika bingahan ka bapa anu parantos pasian kasempetan kanggo dawala dina waktos ayeuna bade ngadugikeun sakumaha pamadegan atanapi pamenak si dawala teu sok nanging sateu acana jisim abdi hapunten ka bapa ieu dina mangsa jisim abdi kikieuan ayeuna bapa kasinggung hapunten pak oge ka emak teu naon jang dewek geus jadi lautan hampura ju semohon atuh ka aka hampura ye aka tiada maaf bagimu senyummu adalah tangisku cek aing montong heuroy ngalonyeng akang atuh dinas pak tong beporongos wae pak bisa setruk porongos kumaha teh aya naon si dawala ayeuna kikian leres tadi sakumaha saur bapak yen moal aya hasib lamun eueuh seuneu heeh tah kunaon si dawala kitu sabarana ieu teh ti kapungkur bapak di dagoan ti bareto di tunggu ti kapungkur di anti-anti ti bihari si dawala ditalek ieu teh kahayang mah ti baheula ya matak naon dawala kikian teh seolah-olah dawala teh demo ka bapak ulu aya naon si lain teh make jeung demo ka dewek emang na aing teh naon sia make jeung demo aing teh korupsi sanes korupsi margi bapak teh kepala keluarga anu wajib uninga naon kahayang anak mah heuh naon tah kitu atuh tanya naon kahayang heuh naon kahayang teh boah hayang mio sia teh nah leuwih ti mio aing mah naon ieu kajadian salaresna ratusan tahun kapengker ratusan tahun kapengker malahan ribuan tahun lah dihitung-hitung mah ulu mama tacan aya jauh keneh mama ribuan tahun ka tukang sumohon naon emot keneh bapak kapungkur naon dina mangsa kapungkur bapak nuju ngalalana di jagat raya Pramudita ieu jelema teu acan aya lintang ti urang we tiluan bapak si adawala si aka si kuring jeung si gareng opatan masih kene nongtoreng kana ceuli pak inget kene hari tetep poe Rebo dina wanci nyaeta pecat sawet lamun ayeuna mah jam 10 jam 11 beurang bapak ngobrol sareng abdi si aka harita teh
keur lalangiran si gareng keur neangan gaang tuluy tah sumpanen bapak harita ngomong kungsi nyarios ka abdi jang dawala cek bapak ayeuna cenah urang apruk-aprukan sangsara nyangsara mani sabab itu tugas bapak saur bapak kapungkur tah engke mah cenah si laing dina waktuna mah cenah si laing teh bakal menang bagean si laing teh bakal menang cenah ti dewek menang jatah da sabenerna mah dewek teh lamun maneh hayang apa cenah dewek teh lain urang dunya saur bapak kapungkur tuluy tak dewek teh lain urang dunya saur bapak kapungkur dewek teh cenah saur bapak teh urang sawarga maniloka dah tuluy tah tidinya isim kuring nong toreng keneh nepi ka ayeuna disim abdi bakal jen bapak teh urang sawarga maniloka tiba heula nepi ka ayeuna jem padi tanda tanya bener itu bapak teh urang sawarga teu aya bukti anu kuat pikeun nentukeun yen bapak teh urang sawarga nah ieu teh pambibita wungku ka si dawala nah ieu teh pambibita wungku si aka cepot kabeh ka anak-anak bapak supaya kabeh nurut mana buktina geuningan ongkoh menang jatah tapi mana buktina tiba heula nepi ka ayeuna can aya buktina nah bener bapak teh anak ti sawarga maniloka boga hak si dawala geus kesel aing jadi jelema sangsara teh geus kesel di si mabdi teh Pak da ieu mah jelema teh ngahormat dengan harta kakayaan wungkul jelema teh ngahormat dengan beunghar wungkul turun tina mobil kakara ngahormat ayeuna mah loba duit kakara dihormat bode si dawala kieu mah boro-boro hayo da ngakekesen komo jelema sangsara mah padahal nu beunghar lamun eueuh jeung sangsara rek kumaha hirupna bener dawala bener boga elap ke tim hayang nguseup oge aing di balong ayeuna meunana sisukan we da teu gebleg duit elap ke tim toha tah tidinya mikir mana itu bagian itu bapak teh gede bohong nah bener bapak teh orang sawarga jawab bapak lengkal ngahuleng dah walar kakang Semar jawab hei Semar bener nangka badana ya syah dah tunggu masih lah biasa we lah si edan pokoknya naonan we lagi ari kudu ting mah dewek kudu ngajawab nya kenta bapak tuh da unek-unek ka jisim abdi kieu ieu cu anu diomongkeun ku si laing dia teh memang bener yen dewek teh sabenerna urang sawarga maniloka laras tapi itu rahasia gede cu malahan lamun si laing hayang apa sabenerna sawarga maniloka teh nu aing kitu bapak nu dewek ya tuh dipercaya ada malah wadul percaya sawarga nu bapak manya beas nganyuk utang diri ti dieu ngan tugas dewek ayeuna di dieu cu dina makom ieu dewek teh boga dulur teh opat hiji ransasan geus maot lanceuk bapak panggedena baheula maot teh dina mangsa marebutkeun layang jamu sekali musada kadua mang si laing nyaeta Sang Hyang Antaga atawa Togog baheula mah aing teh ngaran teh Sang Hyang Ismaya
adi dewek asang yang antaga si Togong taran sasante paeh maot teh ku dewek jeung si Togong peulah awakna sabab marbutkeun layang jamu sekali musada. Aya nu katilu tah nu katilu teh Otipati Jagatnata Raja Triloka. Tah eta teh adi dewek ngan dewek boga tugas bikin cicing di dunia turun nih aing ka dunya ka dieu jeung si Togong mengabdi nate ka raja-raja anu bala leungar raja-raja anu sarakah dewek mah ngabdi nyata ka raja anu adil palamarta anu nyakel layang jamu sekali musada nyata Yudhistira bijaksana naon si Togong di ditu lain goreng si Togong teh supaya ngagiringkeun eta raja-raja anu teu balik datang ka dieu diwarah ku aing diwarah ku Panawa eta tugasna teh tugas keneh dan lobana aya bonus eta mah. Oh gitu Pak heeh tah eta sawarga teh dititipkeun ka Otipati Jagatnata ayeuna ngarajaan Triloka Dah. Ari tri teh tilu air loka teh alam ngarajaan tilu alam hiji alam sawarga kadua alam Madyapada alam kajinan katilu alam marcapada ieu alam dunya ieu teh di bawah pimpinan Otipati hayang nyaho lain bohong ngan aing can waktuna sia digubuka itu panjang keneh lalakona Can boga ijazah. Can lulus. Upami laras iya Otipati mang berarti Mang Otipati Jagatnata terai Bapak Raja Triloka nyata raja mana namanya teh sawarga Madyapada jeung Marcapada tah tilu alam kalebet alam dieu alam Marcapada berarti di bawah pimpinan Otipati tah upami kitu pikeun ngabuktikeun ieu kejadian jeung unek-unek sidawala Bapak Widian Sidawala angkat ka sawarga Maniloka. Uluh sia anjir Oh, kusagawaya. dedengean teh sia rek ka sawarga samohon nanaonan sia goblok Oh, tong boro ka sawarga sia ka Mario kok gelinglung sia teh Widian Bapak Sidawala rek sawarga Maniloka hoyong penak langsung jeung yang Otipati Jagatnata Raja Triloka Widian si Bapak hayang ngabuktikeun jeung aya unek-unek anu perlu ditepikeun ka yang Otipati Mang Otipati Jagatnata Raja Triloka Widian Bapak ai babatok sia ceuk aing can waktuna sabar sanesan waktuna ayeuna waktuna Widian ai babatok sia anyo ke jabat tuman goblok teh mah jeung ka sawarga sia teh di dia ngawon meri jeung aing Widian Pak ya dengekeun ku si laing aing ngidinan si laing ka sawarga bus ka itu ka sawarga sia teh sawarga pasti kabeh bakal tanda tanya ka aing dan naonan ya aing maksud ngawit nita sia ka sawarga sedengkeun lain waktuna apan aing teh keur nyumput buni di caang nebrak bari jeung teh kata mong tugas aing teh di dieu lamun sia ka sawarga rek kamolekerkeun aing anjir itu politik atau bener gitu teh lamun sia ka sawarga ka itu sarua we ngabokirkeun aing saha di dieu pokona Widian ya Bapak Widian ye denge ku sia aya aturan asup ka sawarga goblok teu sagawaya ieu aturan ieu geus dijieun ku aing sawarga teu meunang bisa asup sagawaya jelema ka asup sia sanajan sia anak aing teu bisa sagawaya asup ka sawarga maka jeung teu sagawaya da kuring mah hayang panggil jeung Otipati pan eta teh emang can waktuna goblok Widian di Widian syukur teh di Widian ini sorangan aing ge dola istighbar wala nyebut wala nyebut wala buah-buah kesurupan sih teh
Asupan karuhun. Karuhun kumaha? Karuhun naon? Karuhun ka hanap. Kaluhur. Kaluhur goblok teh bisa teh. Ya aing bibir hayang heureuy we euy. Sok sia nurut ka aing. Ye, dina nyana ge si lain ka itu da pasti bakal dihalangan ku para dewa. Sabab sia lain wayah. Lamun sia dihalangan gablek naon sia ka sawarga. Ya, boga bakal naon. Itu teh dewa jararago. Da sia teh rek nyalawan ka dewa. Mangengken ka batur. Bu itu si Edan gablek naon sia teh ini ka sawarga. Berarti bapak teh hariwang nya heueuh sabab aya aturan asup ka sawarga teh sagawaya jelema lamun asup sia bakal dihadang ku para dewa aing terido sia diroga halaku batur. Oh berarti bapak teh hariwang ka hamba. Heueuh tah upami bapak hariwang ulah hariwang bapak tenang bapak di dieu sabab kuring boga bekal naon sakieu teh abdi mah naon upami bapak hariwang dina hariwang bapak kasim abdi heeh gablek naon sia sakieu teh abdi mah naon leuleus bapak ayeuna coba teuing Kakang Semar aduh kunaon dawala kunaon anjir Pak, jang leuleus aing jang. Pak, kunaon Pak? Leuleus jang. Iya. Api. Acting. Ya, aing acting supaya aing dipikasieun, supaya si dawala dipikasieun ku aing eueuh. Acting. Teu jangan acting malah udang gedutna. Lolol itu udang. Acting yang nyaho lah nah. Ujung leuleus ku prabu ya waduh lah. Wah jadi tuna si teh naon digablek ilmu ti mana sia? Ilmu kitu goblok. Puasa Ramadan gitu tamat si teh. Kunaon ya bapak mana wala hariwang pante ayana yang leuleus ya waduh udang genut sageurkeun dewek jang damang pak ayana jang waduh lagi nyaho kebarengan tiba heula sajing aing tong boro leuleus-leuleus sia memegat angkot eureun-eureun kadunya teh heula aing daripada sia teh sok cek ka aing sok moong tapangi Semar sia sok ka aing hayang ngusir ka aing teh ieu teh bener akad teh sok saudara yang nyaho ka bapak aing leus ka aing leuleuskeun da bapak geus badami di mani bener hayang leuleus sok cobaan aing leuleus mana cepot udang karasa antep da wala tong dicageurkeun teh si goblok malah cenah leuleus deui cenah si Edan dawala aing leuleus dawala karasa nyebut acting ka abdi henteu dawala leuleus dawala ngan aya nu heuras naon nu heuras huntu da huntu mah heuras wae mah bisa leuleus sok kumaha geus kieu dawala ampun dawala cageurkeun aing dawala antep wae tengah ganggu sok bade kumaha keun antep jangkeng geus-geusan cageurkeun meh teu bangor ganeng aya si eta teh ke urang geus ngaliwat geus naon cageurkeun
Baik-baik goblok sih kayaknya. Mana gua aing mah rame. Sok jang karunya cagerkeun jang. Teu kudu direret. Cager. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Rabbi. Gusti dawala ilmu naon eta dawala. Ngematak oge ulang macam-macam ka abdi. Dawala disangka mah dawala. Dawala mana didukung ku aing dawala tenang. Ngan omat eta ilmu leuleus sudah dikaingkeun deui. Bahaya dawala bahaya. Anjir eta ilmu nepi ka kitu Gusti nu abdi. Mangiti mana sia dawala. Menang iti kuri atuh puasa. Segala rupa oge atuh. Mun kitu manehna. Mun kitu manehna puasa teh. Isuk-isuk geus kopi. Ai saur lempang gede na geuning isuk-isuk dengan kopi ting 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 ting. Heeh. Waas jeung rokok jarum coklat. Lamun aing boga ilmu kitu resepnya. kumaha ka Mulai sidawala. kumaha tah Aya we geulis ngaliwat. Neng bogo ka abdi. Pasti jawabna teh henteu. Bener neng teh bogo. Henteu cenah. Lulus neng. Guprak aweun teh labu. terus kumaha tah Bawa ku aing ka mana kana poek. rek di kumaha rek di kumaha Jadi caangan ku aing. Kana poek mah caangan ku aing nu bakal deuleu. nya geus bade nu caang ulah kadu poek Aya tukang baso. Mang meuli baso manyuk. Menang cenah kudu meuli, teu boga duit. Atuh bisa lulus mang. Kuprak. Cokot basona ku aing. Wajah boga Matak teh dijabah ke dada hatena goreng nya mah. lihatna goreng Aya bapak ngaliwat. Ka aing si goblok. nah, kumaha tah Kang Pak, minta duit. Eueuh cenah teu boga duit. Lulus Pak. Kuprak angku ku aing. ka mana Bus kana cubluk. Ka aing teh teh. tentang dibere ilmu wa Sok kumaha parantos kieu Pak. Kumaha si lain ngacu. Ai kitu mah dewek. Ngan omat lamun nanyakeun di sawarga bejakeun lain titah dewek. Moal Bapak ieu mah abdi pribadi. Moal ngalibatkeun Bapak ieu mah moal omat. Hiji kitu kaduana si lain teh warga negara Amarta di RT RW lurah laporan nepi ka dunungan ka itu ka Yudhistira si laing kudu laporan sabab si laing nyaeta urang negara Amarta kudu laporan. Oh tangtos Bapak tuh abdi ge pantos laporan dah abdi ge bahasa konyong-konyong ka itu teh heeh tak kitu we ngan omat teh ulah dibawa lamun anu sawarga anu nanyakeun sia we kitu nya sumohon Pak Ma Kakang Semar urang ngaliwat teh majing teh batang di mah tobat ting anak ma dawala didoakeun ku kaula dalwala kumaha cing jag cing sehat anak ma cing dilancarkeun dawala Kakang Semar Anjir belikan. anak doma nah anak emak